Corona, aduh, corona, penyakit anu di Cina datang ke Indonesia, ngariweukeun kabeh jamaah sasalaman oge ulah komo salat berjamaah. Now, kamaranaanya budak ke kamari teh kapangi. Ete orang hayang ulin ka kota teboga duit. Arek ulin jeung babaturan araweuh barudakna. Eh, kamarananya. Aduh. Naon ieu euy? Tai cak-cak. Sial. Udah urang ge neangan mani, urang ge capek. Mani ka mana kamari? Ka kamari urang neangan mani, mani neangan urang. Urang teh ngapan ngajemput si ieu teh? Cek pamarintah. Pan ayeuna teh usum konoha. Corona. Konoha. Ih. Adau. Ayeuna tuh urang ka mana? Urang olahraga we, olahraga konoha. Corona. Ke mana tuh? Rangkalat dek wi. Ke Gunung Gede. Madahar tutut menginah di uyuk kuahna. Nikmat. Bapak dogan wasya mah. Pokoknya. Asya mah hayo we atuh hayo urang olahraga teh. Yuk. Senang urang breng.